Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini Kang Cecep kedatangan tamu Kang Asep Goplak atau Kang Goplak Misteri. Yang di luar prediksi, setelah beristirahat, akhirnya Kang Cecep memutuskan mengajak Kang Asep Goplak untuk berangkat ke suatu tempat yang di sana ada makam kesepuhan yang dikeramatkan. Dengan kata lain, Kang Cecep mengajak Kang Asep Goplak napak tilas Patilasan Makom Keputihan yang beralamat di Kampung Karman, Desa Purwarahayu, Kecamatan Taraju. Yang jarak dari kediaman Kang Cecep cukup jauh, kira-kira setengah jam kalau naik kendaraan. Tujuan Kang Cecep ajak Kang Asep Goplak datang ke petilasan tersebut selain bersilaturahmi dengan kesepuhan yang ada di tempat tersebut, yaitu mengajak untuk membaca cara mengaji ciri supaya diri tetap bersih atau suci dari penyakit hati yang ditakuti. Alhamdulillah, dengan dipandu Kang Hirman, sang juru kunci, Kang Cecep bisa memberitahukan kepada Baraya bahwa ada cara dan ciri yang perlu dipelajari di Patilasan Keputihan. Untuk lebih jelasnya simak lengkapnya. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa untuk terus dukung channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini Kang Cecep bisa bersilaturahmi ke tempat yang mungkin disejarahkan kan, tempat yang mengandung cerita. Kebetulan sekarang Kang Cecep bersama Kang Goplak Misteri, Asep Goplak. Kan nama channelnya diganti ya, karena ini bukan kebetulan, karena waktu di luar rencana ya Kang, di luar rencana, tengah rencana, tapi yakin ya saya tulis sebagai pemilihan saja orang kadang ke depan, bahkan ini diberangkatkan, kami berangkatkan orangnya pribadi ngalengkah kami disebut itu Keputihan kami beralamatkan di Kampung Kerman ya kan, Kampung Kerman, Desa Purwarahayu, Kecamatan Taraju. Mungkin kayak disebut kesepuhan, disebut ketempatan, biasa disebut juru kunci, biasa disebut makam kuasa di pertempatan teh. Nah ayalah kesepuhan anjeunna bakal ngajelaskeun saha kesepuhan ini termasuk kata sisi di dokter yoga di mana kalau kayu makom kayu wilayah kedah kumaha termasuk aya naon di bertanyakan ya kangnya yuk perlu mengaku balaraya misalkan di kebina intina kang urang kang sebat lebih tapi cacatnya mengaku anak itu katurunan anu ngarumasakeun calik ieu ketempatan namunna di mana wae anu di gambaran bahwa di setiap tempat oke tapi aya tempat anu ciri na aya ngan moal aya ciri lamun saya cara kampungna sehingga aya cerita ngagaduhan cerita sekarang moal urang aya lamun saya saketna ibu rama aku ini ieu bawa jangawaran termasuk kesepuhan di antalisna ieu anu ayeuna alhamdulillah kang di pintu gerbang lebeta wilayahnya Kang ya, lihat Akang termasuk mungkin tambahan Akang kanggo sebatas ya, ayo bahasa Kang Cecep baraya gitu balarea, Kang Goplak mungkin ya, Kang Cecep juga ngabuka dan kayak melangkung ngabuka sedang dibuka non ngagadukan ngajari pertemuan kayak kesepuhan bersama jelas kita balarea, Kang Goplak mungkin tujuan termasuk
Ari silaturahmi memang terus tangkol cuman langkah ke depan harapan ketika tertinggal pertempatan ya sambil kan. Dan saya juga ini teman-teman bersama Kang Cecep Mandala ya, yang punya channelnya Kang Cecep Mandala. Sekarang yang dari kemarin saya share sekarang alhamdulillah bisa dipertemukan ya dengan secara tidak direncanakan, dan alhamdulillah sekarang bisa berkunjung ke Napak Tilas ke sini, ke Kaputihan teman-teman, sama kameramen Kang Ruli juga ya. Ya udah berjalan kan ya, berjalan sambil dijelaskan. Tapi ya Kang coba pada ini nggak ya baraya ya. Ya oh jantan ya teh alas kakinya Kang, ya teh kedah di mana dibuka ti dia nya Kang. Jantan kieu nya Sok dijelaskan si kami kurang maksudna sedang ngabdikeun diri ka Allah. Di paling rasana wali Haji Sakti sami paran kurang ge bade ngelestarikeun gitu nya. Secara budaya satwa tapi diduga peryoga gitu nya, dina keamananana gitu nya. Jadi tiasa nganggo sendal gitu. Jadi aya cara itu cara anu adat gitu budaya. Ya wajar lah itu urang ge mitologika dek nepangan di semua nya ngangge alas kaki gitu ya, tata diduga peryoga gitu kan. Kok gitu jane supaya warga tahu oge di mana jaro teh tempat pilih dan namina ge jam ya Kang aya teh ayana kadang nuju nyampak nuju dina salira ini uju ke plos radio ngangge sepatu buat tadi itu tak eta beli kitu tah ieu pada kauninga oge bahwa oh jadi aturan nu kada dibuka alas kaki ya Kang. Iya. Maka dilanjutkeun Kang sambil diingatkeun ka anu pertamanya ngawitan orang upami bade ngamaksad jaro di dieu aya cikahuripan gitu. Sateasa jaro teh diwajibkeun ibak heula. Maksadna cikahuripan teh kanggo ngaberasihan jisim ngeraan salira, barang luar barang jero paintenan harus bersih gitu nya. Makana sebelum mandi kedah diwajibkeun sholawat gitu nya, supaya urangna suci bersih gitu gitunya ya. Cai cikahuripanana ya. mungkin baraya pertama ini cikahuripan menurut kesepuhan. Semoga dengan datangnya ke sini disebut urang undang-undang hirup, bahkan itu kerundang hurufnya Kang nya. Ngundang huruf disebut ieu cikahuripan. Ya Allah. Semoga alhamdulillah Kang itu badai lebat gerbang Kang akan aplikasikan ya. Setiap langsung ya. Salah ada orang ya lewat. Mungkin Assalamualaikum. Dari potong. Langkah kedua setelah acana lebet kaditu unjukan mangge ieu pos pertamanya. Pos pertama anu diringgihan ku jenenganana Eyang Jajar. Iya. Anu ieu nya patilasanana Eyang Jajar. Setelah sana orang biasana abdi aya ritual khusus gitu di dieu. Budaya ku abdi dijalankeun seperti bakal menyan gitu nya. Dia gitu. Jadi orang teh unjukan supaya orang aman gitu lebet ka teh gitu aya dina kalancaran gitu. Biasa ini sebab pamuka lawang ya. Ya. Ciri anu gunukan batu serurang mah kudu ciri na teh tunggul ngan urang mengalkeun Allah ketika mengalkeun mung upami kirang tata titi duduga prayoga sesuai sareng nama aturan di antara pasti orang kateungel nya Kang. Oh, kateungel kita. Saya perlu baraya uninga ieu diantawis makam kasopan jenengan Kang Eyang Jajar
Jadi saya tacan ka lebet ka lokasi anu sebetulna ieu aya pemuka lawang biasa kita penjaga lawang ya. Ya perlu kaunina oge alhamdulillah ya sok sanaos Kang Cecep sareng mungkin tadi disebutkan sekarang Kang Asep Goblak termasuk kesepuhan itu secara biasanya kan pada nama tadi ayat cara anu biasa di kamari kan dia mah juga jarok singkat tapi insyaallah kabarokahan moal ngirangan insyaallah kan itu ya memperlihatkan kabaraya aya kata itu juga peryoga di lepat nalangkah jeung lepat dilengkahkeun gitu kan nyatan tentangnya ya kembali alhamdulillah ya ini mah yang yang makam yang jajarnya ya. Naik deui mohon keras kita tongol ayeuna acara anu katilu ya diwajibkeun ka sadayana pengunjung di awal kedah ngaoskeun sholawat gitu nya supados urang teh aya dina salamatan kitu nya Hakna kagusin suci dengan kasana wali alawan Gusti aku imbah Allahu Akbar. Baca sholawatnya saya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina dianjurkan ke baraya dimana saja berada ketika masuk yang barusan dikatakan kita jangan putus membaca sholawat dengan berkah sholawat itu ciri bukti bahwa kita cinta terhadap baginda tercinta Nabi Muhammad SAW termasuk kesukaan ini juga yang mengikuti jejak langkah beliau gitu sehingga dengan barokah bacaan sholawat yang menurut tadi diharuskan gitu, sehingga kita mendapat sapaan Nabi Muhammad SAW sambil menjelaskan tapi sholawat dibaca gitu kan. Langsung seperti digerakkan. Bukan pemberitahuannya. Kalau ini supaya baraya tahu ini apa terus makam siapa gitu. Sambil dijelaskan lah. Hatur nuhun pisan abdi ngaturkeun nuhun ka sadayana nya anu hadir kana ieu tempat di sing abdi painten bade ngajelaskeun sepengetahuan anu lungsuran ti sepuh. Gitu. Ieu teh jenenganna teh painten upami cek urang di asli mah jaas. Upami cek instansi abdi di Serang Banten nyaeta Menhir Batu Lumpang. Upami ayeuna aya cek telusur di para ulama ieu namina teh pendikar. Intinya, nah, ia memang ada kelebihan bukan mitos tapi buktos gitunya. Tos sababara jalmi anu dongkap ka dieu tiasa dibuktoskeun gitu. Ieu anu disebut Cikaramat. Nya, Cikaramat di dieu aya 2 lumpang. Anu ieu hiji painten anu alitna ieu mah khusus painten kanggo kelahiran Cirebon. Margi kapungkurna ieu tos dipersembahkeun ka Syekh Syarif Hidayatullah. Nya sebagai sesepuh gitunya sebagai disepuhkeun gitu waktu salita upami ieu luar Cirebon gitunya berarti kanggo urang sadayana gitu jadi anu khusus anu umum nyatanya mohon gitu ta ieu painten kanggo luar Cirebon berarti bisa disebut umumnya umum gitunya nah ieu paintenan anu disebut Cikaramat tilu faktor kakiatanana ku kekuatan Allah Subhanahu wa taala paintennya yerehna ieu teh painten tos pinuh ku doa-doa gitunya sateu acana nyanak cai ieu sok dicanak sok dianggo naon disana teh cenderbata gitunya kakiatanana kahiji kanggo lingkungan gitu diawurkeun atanapi dicipratkeun ke sekitar lingkungan
gitu. Ulah lepas di sholawat gitunya awasanana gitu. Kang anu kaduana pilih aya nu teu damang biasa ieu diulaskeun atanapi dieueutkeun gitunya ulah lepas di sholawat gitu. Nomor katiluna kanggo pertanian digalokeun atanapi disemprotkeun kana bibit atanapi kana benihnya. Nah ieu tiasa kana tilu faktor eta kaketanana gitunya. Satu acana jaroh tidak nyanak caina biasana gitu dicanak jaroh kan itu gitunya dijarohkeun gitu supados kakuatan langkung ageng paitanya kakuatanana gitu kabarokahanana eta di antawisna. Oke ieu isim abdi painten kenging informasi atanapi cerita sepuh ieu anu ngadamel ieu jaas atanapi batu lumpang atanapi tembikar ieu nyaeta eyang salakadomas pandai kawasa kakasina teh. Itu eta painten sakatorang abdi mah salakadomas pandai ya kawasa. Ya, kita mungkin baraya perlu tahu itu penjelasan kesepuhan yang sedikit tahu itu cerita anu cerita itu padugi-dugi ceritanya alhamdulillah ayeuna dugi ka Kang Cecep oge dugi ka Asep ikut ka Kang Asep Goplak oge gitu ya. Dia cerita sing panyambung-nyambung cerita ka Balarea lah, ka Balarea bahwa ya ieu ge aya cerita sokna bentukna juga biasa dikembalikeun ka dieu nya Kang nya kana keyakinan ieu da ninggal dohiriahna makan cerita juga kotor kan gitu saur urang mata lahir urang. Tapi ku tadi we ciri ketika nyanakna ulah pegat ku awasan sholawat eta ciri bukti we ciri orang cinta ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hiji sepuh anu nuturkeun jejak langkah Kangjeng Rasulullah. Mugi we urang aya disebutna teh kabarokahan tiasa kamanfaatan ilmuna kabarokah kiatan kasaktianana kagagahanan anu kapungkur ku Allah dipun ka anjeunna. Urang sing kapecretan sehingga urang hirup sareng uripna ayeuna teh sami da nunjung hurufnya Kang digana pastilah. Ya mungkin baraya ieu disebut tadi batu naon Kang teh batu lumpang tapi jaas biasa tapi tembikar. Nah ya mungkin alhamdulillah terus tahun ini enggak mungkin berarti ieu makam nasaya Kang ieu teh Itu patilasan. patilasan. Mungkin Kang Goplak sambil eta diteraskeun Ya. ka sambil ninggal dilanjutin teman-teman masih panjang. Iya isim abdi ngenalkeun paintennya ka ieu mah nu hiji disebutna teh lumpang politik gitu tapi tembikar gitunya atau napi jaas itu cuman di dieu kapungkur aya politik anu dijalankeun ku sesepuh painten ku leluhur urang sadayana nya nyata ceritana bade meluruskan ajaran-ajaran Islam gitunya. Da kapungkur mah paintenan awasanana ge benten sareng ayeuna gitu nya. Biasa diuningakeun awasanana. Bang, sok diuningakeun ieu mah da kapungkur mah ulah janten fitnah. Bismillahirrahmanirrahim teh. Bismillahirrahmanirrahim gitunya. Jadi supaya lurus wali di dieu ingin meluruskan gitu. Kumaha carana? Nah, beliau itu membuat satu budaya atau ngadamel hiji budaya seni nyata upami ayeuna mah painten tayuban atanapi sintren anu tersohor kapungkurnya. Nah sehingga jalmi-jalmi antusias hoyong ningali gitu. Nah tiasa ningali ka dieu upami ngajalankeun atanapi ngalebetan karcisna gitu nya. Nah karcisna teh nganclumkeun panangan anu katuhu diusapkeun kana raraina bari ngaoskeun dua kalimat syahadat. Nyata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah pamitos gitu tiasa painten lebetnya paling luhur gitu ka makom gitu. Sareng di lebet paintenan upami anu tos tidak kalebet teh di ditu ditebelan deui keyakinanana sareng aosanana diluruskeun gitunya, diluruskeun. Alhamdulillah
makin lami jalmi nurut sehingga alhamdulillah 80% anjeunna mengikuti alur wali perjalanan wali. Nah tidinya ia mulai disebat kaputihan Pak. Kaputihan berarti penginten sambil ngobrol kaputihan teh upami saur bahasa abdi Kang Cep bodoh ya kaputihan teh. Putih teh meureun bodas ya Kang ya. Putih justru sing bodas paniatan teh ucap tekad lengkah ulur get kotoran ku. Nah gitu. Seperti kitu nya kaputihan isi loka ayeuna mah putihkeun paniatan gitu Kang nya. Ayeuna paintenan seueur anu jalaroh ka abdi sanes 100.000 paintennya. Janten ti bagai kalangan gitu nya. Upami ti istrina ti mulai santri dugi ka PSK aya gitu nya. Upami pamegetna paintenan ti mulai naon ulama kiai duwe kajewara gitunya aya tukang bobok tukang tarok lah gitunya tukang mabok Kang modok yang eta we Kang. Nah di dieu aya mitos gitunya upami mitos 3 kali ngansumkeun panangan berarti 3 kali jaroh gitunya 3 kali jaroh ngansumkeun panangan di dieu sambil dibacakan 2 kalimat syahadat insyaallah hatena akan luluh gitu leuleus gitu emutanana Putih kita apa nih Pak kembali mohon ke jadi kembali ke fitrah gitunya ke bersih gitu bahwa Allah emutanana gitu kan. eta diantawisna gitunya. Mungkin banyak tahu ini mungkin kayak seperti yang dicontohkan juga kia seperti itu pemikir itu dibasuhkan terus cuman baca 2 kalimat syahadat untuk kembalikan bahwa orang ternyata anu nekadkeun mengucapkan Allah anu wajib disembah siang we termasuk Nabi Muhammad nya utusan atau masuk itu jejak langkah diikuti kurang tah eta panjangnya pemuka anu kadua ya panginten tah namanya teh baratah itu dua akhirnya mungkin biasa dilajeng ka pusat ka pusat namanya terus badai ka pusat mungkin baratah tahu ya ke pusat mungkin makom utama disebut makom utama kesepuhan anu jadi cerita pokoknya kan kita panginten mohon pastilah teman-teman sejarah keputihan ya. Tidak boleh memakai sendal ya, kaki harus dibuka teman-teman. Alhamdulillah, sekian itu sambut-sambutan lagi ya. Utama ya Kang ya, makam utama kesepuhan, makam utama seolah-olah terkenal ya tapak-tapak pada dibalik macam-macam ya diantara ciri bukti tunggul berusaha orang meninggal iya nampan itu iya teh batu naon Kang batu nampan payang oh ya kaki 4 ya iya teh 4 batu nampang gitu nya disebutnya tempayang nah ieu painten anu nisa gitu nya kapungkur seueur sapertos anu aralit kendi aralit gitu cuman tina batu kumargi teu aya pangamanan teh seueur jalmi anu nyanak gitu nya jadi seolah teh kajadi lah seolah-olah anu percanten kana mitos gitu nya mitos gitu anu perjimat lah gitu saeta dari teh kapungkurna teh painten tilas nyimpen hasil bumi itu upami uih dibuat hasil tani gitu dicana ka dieu gitu nya sanes dipersembahkeun ka dieu cuman paintenan diunjukkeun gitu nya diunjukkan gitu jika dianggo bibit gitu dianggo bibit deui kanggo tahun berikutna gitu eta painten diantawisna ya iya makom teh kapungkurna teh tempat paseban gitunya itu lega paling kau itu pasagi gitu kapungkur mah gitu tempat-tempat sakral sarasna mah di dieu mah gitunya gitu kapungkur Bapak Soekarno kantos ka dieu linggih dina batu eta tah gitu air caritanya ya iya waktu Bapak Soekarno kapungkur linggih kana aya tempat hari Jumat waktu kapungkur di kaheboh gitu masyarakat gitunya sehingga
anjeunna calik dina batu eta gitu. Kalau di emutku ini Kang mah kayak emutku nya Nalar komodika gitu, nalar kita mohon. kuasa Allah ya Kang Iya. alhamdulillah urang ngetakeun jujutan Kang presiden urang oge teh panginten. Nah, Presiden terus ieu pertama nya. kita sudah ke tempat ini teman-teman. Ya. Nah, terus ieu Soekarno. anu disebat makom. Padahal mah paintenan upami digali anu lebih dalam mah sanes makom jadi patilasan Petilasan ya. gitunya da wali mah teu maot gitu tilem bahasana teh tilem les leungit gitu kan leungit ciri gitu ciri di dieu gitu ilangna teh nya. Nah berarti upami disebat ku ayeuna mah tiasa disebatkeun makomna gitu kan makomna tadi dia painten urang ngadeheusnya urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala supados urang teh paintenan tersebut hirup di dunia teh painten kaing kabagjaan atau napi kaing kabarokahan gitunya karomah di para wali gitunya eta di Dengan antawisna pokona teh disebutkan mungkin mungkin di kilap baraya itu kesukuan anu utamanya Kang mohon anu jenengan saha Kang kakasihna kakasihna Syekh Haji Sakti Dharma Jati Rahmat Saking Kudratullah itu panjenengan gitunya Itu nama kesepuhan yang Iya. Tuhan yang Kaputihan, ya. ada di Kaputihan teman-teman. Biasanya kan kalau yang penjara yang datang kan di sini ada ritual. Kalau ritual teh ya yang menurut Islam berdoa lah berdoa. ya biasana abi upami ngajarokeun mah Hmm. di dieu aya ritual khusus membakar kemenyan gitunya aya bahasa nguninga gitunya nguninga. Nah saatosna nguninga diteraskeun ku tahlil atau napi ngaos yasin gitu nyuncuran ka arwah karuhun sadayana gitunya. Iya, terus sampai itu masih kami ya temannya Kang ya. Nah itu patilasan nya Petilasan. ya patilasan Kami lagi mengingatkan lagi masih menjelma juga hamparan ciri berarti ya aya jajaran anu cerita pajajaran kami sedang biasa sacarita ya hampir rata kita badak tersebut gimana itu ya patilasan anu jenengan saha Kang di mengingatkan deui mungkin ya patilasannya tilas musyawarah para wali gitu memang cek sepihak aya nu percanten aya nu teu percanten tapi bagi abdi mah percanten kayak gitu karena wali mah sampai ayeuna paintennya gitu tiasa aya hadir gitu kan. Nah ieu patilasanana anu paling ieu Syekh Abdul Muhyi anu calik di Pamijahan. jadi aya cerita bukannya Ya. Upami anu eta Syekh Haji Sakti ya. Syekh Haji Sakti anu linggih di dieu terus ieu patilasanana Syekh Rahmat anu di Godog Garut ya. mohon Tau upami anu ieu patilasanana Syekh Syarif Hidayatullah gitunya. Nah aya deui ieu dua penjagana di dieu nya namina Kalang Bentang sareng Kalang Manapa nu ieu nya sami di luhurna segi 4 gitu ayeuna tos tepatos katawis itu margi pas disikat gitu nya nu kabi teh diantepkeun teu disikat gitu takut jadi bundar gitu nya gitu. Tau pami ieu tilas maseban kanggo masyarakat. Nah ieu kanggo masyarakatnya kanggo masyarakat biasa hempak di dieu tah. Jadi masyarakat gitu. Kanggo upami aya pertemuan atau nanti musyawarah masyarakat batasanana aya atasna batas itu batas kanggo umum juga ya kan mungkin ukur wilayahnya kan ya wilayah kita ini utama itu ya mungkin ditambahkan tambahan sedikit namanya ada penjelasan kesepuhan kurang ninggal ciri ya ninggal ciri untuk batu pemirsa akan namanya ya masyarakat orang tinggal ya ciri batu lamun gambaran dibuka mata batinnya kan seolah-olah
hempak merbayaksana Ya. masyarakat anu nyakseni kasepuan-kasepuan nu jiga musyawarah mungkin mata biasa patilasan teh orang-orang kan saket teh pada eta katingal paragi calik mungkin kantos calik mungkin gitu tah. Nah urusan ruh min amir robi nya kan eta mah rahasia Allah cuman yakin nyakseni jadi ciri bukti nah iya namanya disebutkan ku akang patilasan iya pas disebut patilasannya mungkin meninggal iya seureuna anu nyakseni sehingga ipat tempatan pun disimpulkan kaputihan dah ya pantas ya gitu kan mesti memutihkan teh sing orang yang upami katinggal aku ya deh nya hiji tempat anu itu teh rata tapi aya tingkat di bawah anu beda lah dina ciri batu orang meninggalkannya ninggal ciri batuna berarti ya namanya disebutkan ya lewat berundak mungkin ayah juga ayah dan berundak ya. Alhamdulillah lewat masuk tadi itu soalnya kan itu masih ada ujung ayah kene Ya, orang-orang ya, masih panjang cerita teman-teman kita lapak jelas perlu baraya tahu kalau dibuka datang teh ke apa sahan didatangan gitu kan kangnya kudu puguh nu didatangan anak gitu sumping teh ka mana sareng kasajen kudu kumaha ieu dan talisna kepada sauninya tu balaraya teh ieu kang maksudna teh diudinakeun teh ya aya gerbang deh kan teh gerbang akhir gitu. Oh aya akhir gerbang akhir ya mungkin barangnya perlu tahu iya painten aya gerbangnya pintu masuk deui itu sanes pintu keluar tapi pintu masuk anu akhir masuk gitu bade lebet ka Sang Hyang Adegan sareng Sang Hyang Puhun Mangkubumi gitu ya Sang Hyang Puhun ya Sang Hyang Adegan sareng Sang Hyang Puhun Mangkubumi anu awal mulana anjeunna dongkap karena ieu tempat ka Kampung Bongas waktu harita gacan jageung kaputihan carita anu kapangkerna ya, carita nu jati diri ya. orang yang kaputihanna juntina nya kan Ya. juntina ketika mungkin ieu teh awalan tadi saksi Ya. di antara itu oh ieu mah jati dirina teh ternyata sanes kaputihan kapungkur teh mohon jadi Dengan- Kampung Bongas ieu anu gaduh Ya. cerita anu Ya. aslina awal sepuh anu sebelum jadi kaputihan. ya sebelum jadi kaputihan ternyata aya nami anu aslina gitu aslina ieu perlu baraya tahu oge ya kesepuan anu intina gaduh jasana nu utama anu gentos nami aya nama kaputihan kapungkur mah Kampung Bongas dia namanya ambil itu berkah wilayah makomna ciri nage Ini di mana Kang? Ini di apa lokasinya di lokasinya di masih di ya di kampung Karoman Karoman desa Purwarahayu, Kecamatan Taraju. mungkin sekilas ya baraya perlu tahu Kecamatan Taraju yang di sana juga ada kesepuhan kakak beradik ya dengan kesepuhan yang di Kaputihan yang di Gunung Taraju Iya. ayat jenengan sakang lengkapna teh daina nyebat teh Dharma Haji Sakti Dharma Raja Medal Saking itu nami lengkapna aya nu manggil teh Syekh Dharma Jati Kudratullah di dia Syekh Rahmatullah ameh engal teman orang eta mah engal tapi ya saya aya kesenambungan Gunung Taraju mata ke kecamatan Taraju nya Kang ya kecamatan Taraju kacamata nama Taraju. aya di ditu padahal anu sarasna jati nama di dieu nya kan di wilayah Purwarahayu ya pada tahun tadi ciri ge beda Ya. wujudna ge beda wujud ieu batu paintenan simkuring ngenalkeun ieu urang terus di area Sang Hyang Adegan sareng Sang Hyang Puhun Mangkubumi patut sareng layak painten abdi nyarioskeun cerita sakediknya sebab urang teh paintenan urang Tasik piraku teh terang kana sejarah saya ciri wancinya kapungkur teh paintenan di dia gubukna atanapi tempatna Sang Hyang Adegan sareng Sang Hyang Puhun Mangkubumi bilih tumaros paintenan saderek sadayana di mana asalna ieu Sang Hyang Adegan sareng Sang Hyang Puhun Mangkubumi perlu painten dipedal gitu kapungkur waktu kerajaan Galuh di Kabupaten Ciamis adu tepatna painten di Karangkamuyan gitunya waktu dibagi dua diwariskeun ka putrana nyaeta Ciungwanara
putrana Dewi Pangrenyep atanapi Aryang Banga putrana Dewi Naganingrum gitunya, sehingga kerajaan Galuh dibagi dua. Alhamdulillah paintenan Ciunganara kapalibaratna nya kapalibaratna. Nah sehingga untuk memperluas wilayah anjeunna teh niwarang dua ponggawana nyaeta Sang Hyang Adegan sareng Sang Hyang Puhun Mangku Bumi eta nu dipengkernya eta teh painten sanes jalmi menjelma janten batu painten ieu ciriwansi ciri gitu nya gitu janten anjeunna hadir kana ieu tempat teh sanes berarti dongkapna ka leuweung dongkap ka hiji babakan atanapi perkampungan gitu jenenganana Kampung Bongas biasa dibuktoskeun saderek sadayana areana ieu 7 hektar paintennya masih kene seueur tempat-tempat anu sapertoskeun tilas tatapakan atanapi tilas fondasi karenanya mohon dia masih kena seueur anu teu acan kabuka ungkap dia masih kena seueur misteri anu teu acan kembali gitunya film gitu dan anjeunna dongkap kana ieu tempat nyesepuhan dina ieu tempat kanggo memperluas wilayah Ciunganara bagian kerajaan Ciunganara itu diantawisna gitunya dongkapna ka DT anjeunna janten sesepuh gitu. Kang Goblak mungkin ya pegawai seolah-olah ciri oke ciri nu beda dengan jenengan adegan yang adegan meninggalkan batu wae terus betapa tua sadar pas ya tertinggal cirinya jika ngadegna hiji mohon adegan teh orang meninggal adegan di wes kiri tanya adegan batu anu beda dinu tadi lah mohon tadi mah ieu kieu masuk ka mah seolah anu ngadegeun lumpat saura akang nama ieu nu ngadegeun bahkan ngabukbak moal aya ayeuna urang pami teu aya si bongas tapi mohon saya pengen anu ngadegeunana teh maka ciri buktina mah ieu jiga tunggul batu anu ngadeg seolah-olah ciri bahwa ieu teh hiji pasif kesepuhan moal aya urang pami teu aya di antara penyertuban jenengan-jenengan termasuk masuk kesepuhan jenengan yang patilasan ayang mangku bumi ayang puhun mangku bumi ayang puhun yang bumi mantak ayang aja itu mah hanapun pohon pemikiran heureuy kita hanapun pohon tapi jika ngajoropong tanpa mun bisa mangku pangnyakan sebenarnya nya mangku teh urang sing mangku kayakinan diyakin pangku selalu diangkat harkat martabat intina biasa disimpulkan sekedik oge sumpingna ke pertempatan teh hiji tina jeung hiji wasilah tina sanesan sanesan Allah dimuliakeun yang gaya mah sok tenaos sumpingna teh minak doa anu biasa antara dia kada aya ieu kitu sekarang alasan Fatihahna paling dekat abdi ngawakilan diri keluarga lingkungan baraya dan karisna lima sampai akan dipain urusan doa mas mengucapkan alasan Fatihah khusus dengan kesepuan itu akan disebatkan wal alihi wa azwaji wa dzurriyyatihi semoga diampuni dosa perbuatannya diterima amal dan tempatkan di surganya Allah diampuni masalah nikmat sallallahu alaihi wasallam Allahumma taqabbal abdi aya pesan salitnya abdi selaku juru pelihara utusan ti BPCB Serang Banten anu ditugaskeun di situs kaputihan adi pesan painten ka sadayana publik anu hadir kana ieu tempat gitu. Jadi di wilayah ieu seueur anu ngajak seueur kuncen anu dongkap ka dieu. Jadi anu dikhawatirkeun ku abdi ulah salah dongkap ulah salah hadir bilih lepat pasrahna bilih paniatanana bilih lepat gitunya sabab dongkap ka dieu teh sanes dongkap ka karaton atanapi dongkap ka masjid di dieu paintanan dongkap teh kaleuweung bari aya benda-benda sapertoskeun kieu gitunya seueur mitos-mitos zaman kapungkur anu ditelusuri sampai ayeuna jadi istilahna ngabelokeun akidah eta sae gitunya ngabelokeun akidah. Jadi anu disebat syariat teh kumaha gitunya
upami panasaran paintenan pamirsa sadayana anu aya di luar di dieu upami hoyong lebih jelas mah paintenan tiasa nepangan painten ka pribados dieu supados langkung jelasna nya Laras gitu. laras bisa. Atuh nuhun pisan. Laras bisa eta ngalengkepan ya alhamdulillah jika neme tahun tekende ulah nu kita nya Kang paniatan jaroh jika nyumpulkeun pamusyrikan nyumpul dina jaroh. Lain menta ka batu urang nya Kang nya. Lain menta ka batu, lain menta ka ngaran anu aya dina eta batu di antawis tapi urang mah di antawisna kumaha pantesna hiji murang kalih anu berusaha soleh bari ngadoakeun ka sepuh-sepuh urang sehingga mung yakin ku wasilah urang sumping ka ieu patempatan ku barokah da anjeunna eta marasya Allah mungkin karomah maunah atau napi eta eta mah panginten urang ge berharap hoyong sasarengan kekempelan teh di surgana Allah nya cirina panginten ieu ngaji ciri nu nungalkeun Allah jaga kuasa Allah mung pada akhirna mah urang mah belum tentunya Kang seperti dia ieu mah aya ciri lagi luar biasa mung ieu mah ningali tunggul teh sing emut urang ge bakal lebet ka hanapeun tunggul kitu nya mohon kan lebet eta sing lebet anu nyana kaimanan ka islaman ka ihsanan urang sadaya istiqomah husnul khotimah ku barokah sumping ka petepan amin sing janten kabarokahan ka sadayana amin makanya mungkin abdi hapunten deui ya termasuk kanggoplaknya ya Goblak ya jika pertemuan anu di luar prediksi oge termasuk tata titi diduga priyogana ge Kang siapunten kasun jika dadakan kedah nama ngawas ieu gitu Kang mantap insyaallah akang anu ngalajengkeun sareng ieu lajengan anu apesna mung hiji bukti ameh ka uninga bahwa lebet ka ieu patempatan ulah gagabahna aya nu ngagaduhan hakikat Allah tapi aya nu nyepengna nya akang nyalira di antawisna mah matak aya tata titi diduga priyogana upami urusan eta mah dikembalikan ya masih kena sangkut paul sareng Gunung Saraju urusan keyakinan dikembalikan aya bahasa bobot pangayon timbang Saraju kayakin mah diuikeun ka masing-masing eta mah mungkin untuk pertemuan kali ini Kang Cecep berserta alhamdulillah sareng Kang Goblak Asep Goblak oge ditepangkeun termasuk kesepuhan anu kamari mah percenahan abi ge tepang mas sering tapi ieu inilah tiasa ditepangkeun di kesempatan sing janten wakil Kang kasana ieu tempat sing tempat nu pinuh ku kabarokahan sareng kabarokahan kasadana amin cekap sakitu panginten cekap saya tamihan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus panas ya kita